Bismillahirrahmanirrahim. Watajibu sareng wajib ala sahsi kajalma naon ayajtani bayan ngajauhan sahos al kibro kana takabur wal hasada jeung kana hasud wal gibata jeung kana ngupat liqaulihi karna dawuhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna li abwabis samai saestuna eta tetep kana pirang-pirang lawang langit hijaban ari aya hahalang yuraduna anu nyegah yaitu abwab anu nyegah ya hijab amala ahlil kibri kana pirang-pirang amal ahli takabur wal hasadi jeung ahli hasud wal gibati jeung ahli gibah ayam nauna tegasna nyegah itu hijab ha kana itu amal minasuudi tina naik palatuk balu tah moal ditarima itu amal. Wajib ka sakabeh jalma mukallaf kudu ngajauhan kana sifat takabur, sombong, gumede, gede hulu, nepi ka teu asup helm-helm acan da bakat ku gede hulu eta. Kecuali mang, aya dikecualikeun ya. Kecuali sombong ka ahli dolim atawa sombong ka ahli pasek, ka jalma pasek anu sakira-kira ku pasek nate mata kaluar tina aturan-aturan syara, maka eta mah meunang sombong ka jelema-jelema nu kitu mah. Atuh kulantaran urang salaku jalma mukallaf dicarek ulah sombong, ulah gede hulu, maka diwajibkeun deui keur urang lalawanan tina eta sombong. Berarti hirup urang mah kudu tawadhu. Naon tawadhu teh? Tara mawa dompet. Tawadhu tara mawa duit. Tawadhu rendah hati, rendah diri, DP handap asor. Itu mah. Di antara ciri jelema anu DP, di antara ciri jelema anu tawadhu handap asor, di antara nama sok daek sasalaman patarema leungeun jeung jalma-jalma teu pandang bulu. Kenapa tidak harus pandang bulu? Karena kalau sasalaman kita pandang bulu, maka yang banyak bulunya adalah monyet. Rek nu beunghar, rek nu miskin sarua. Kadang jelema teh geuningan mung ka nu miskin salaman. Di antarana deui ciri jelema anu rendah diri, rendah hati, nu tawadhu, DP, daek aweh salam, daek maca salam ketika papangih jeung papada jalma. Imron pangih jeung Mang Hamdan di jalan, ceuk Mang Imron teh assalamualaikum med. Waalaikumsalam bong. Tah eta teh ciri jelema tawadhu eta teh. Atuh lamun ayeuna papangih jeung saha wae tara daek maca salam, tara daek sasalaman, tah eta teh sombong nu kitu teh ngaranna teh. Asa kalakuan urang nya euy. Aya deui teh cirina, aya naon deui di antara cirina mah. Daek nginum kana wadah tilas batur. Eta ciri jelema teu sombong, ciri jelema DP eta. Tah teh pan di kobong mah lumrah eta teh gitu. Tapi engke lamun urang geus jadi naon gitu tah, sok mung nginum cai urut batur teh gitu. Namahan sakedik mang
Di antara cara supaya orang jauh tina sifat sombong kumuluhur eta teh kudu daek tapakur kana min aina angta di mana urang mimitina jeung rek ka mana. Tadi antara teh napakuran eta. Di mana urang teh? Tina taneuh lamun asal kajadian. Tina cai mani asal kajadian. Muncul tina Al-Qur'an minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa fiha nukhrijukum taratan ukhra. Urang teh tina taneuh bakal balik deui kana taneuh. Terus deui awaluhu nutfatun mimitina urang teh ngan ukur setetes air mani engkena oge bakal jadi jipatun. Jadi sebujur bangkai engkena. Ada antara napakuran eta. Jadi supaya ulah gumede, ulah sombong, ulah kumuluhur, tapakuran tilu perkara. Hiji ti mana urang mimitina asal tina cai anu geuleuh atawa asal tina taneuh minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Tengah-tengah hirup lahir ka alam dunia teu mawa nanaon. Keur hirup ayeuna mamawa anu geuleuh, mamawa tai, mamawa cikiih. Tapakuran deui nu katiluna akhirna hirup paeh ngaranna. Nu kadua tina sawarehna perkara nu wajib dijauhan ku mukallaf teh nyaeta hasud. Jadi kudu ngajauhan hasud. Nu katilu kudu ngajauhan ngupat kecuali make tahu. Ari hasud eta teh mangrupakeun pangheula-heulana panyakit, pangheula-heulana dosa. Kali deui, hasud teh pangheula-heulana panyakit, pangheula-heulana dosa anu aya di langit jeung di bumi. Di langit hasudna iblis kasaha? Ka Nabi Adam. Dina waktu eta si iblis diparentahkeun naon? Di waktu si iblis diparentah ku Allah supaya sujud ka Nabi Adam. Tapi sing ingat sujudna teh sujud naon? Lil hurmah, lain lit ta'abudiyah. Si iblis daekeun sujud teu? Henteu, si iblis teh daekeun sujud ka Nabi Adam. Naon sababna teh daekeun sujud? Naon sababna? Sabab eta si iblis hasud ka Nabi Adam. Naon sababna hasud? Sabab eta iblis boga anggapan, boga sangkaan bahwa dirina leuwih mulya, leuwih alus daripada Nabi Adam. Kupedah iblis mah dijieun tina naon? Iblis mah dijieun tina seuneu, sedengkeun ari Nabi Adam didamel tina taneuh. Tah anggapan iblis mah bahwa seuneu teh leuwih alus tibatan taneuh. Eta bodohna si iblis teh. Padahal ceuk logika urang mah mahal seuneu, mahal taneuh. Yakin mahal taneuh atuh. Torojol si Jaed dulumpatan datang ka dieu. Naon Jaed dulumpatan? Itu cenah Pak Haji anu beunghar ka cida. Kunaon kitu make beunghar? Itu cenah seuneuna lega. Seuneuna lega mah lain beunghar, bedul eta mah keur kahuruan. Matak bahaya. Dan nu beunghar mah lamun nyaritakeun, tuh cenah Pak Haji itu lega tanahna, karek eta jelema naon? Beunghar. Bodohna si iblis mah eta. Atuh si iblis mah nekadkeun bahwa dirina teh leuwih alus tibatan Nabi Adam. Sehingga teu daek diparentah ku Allah sujud ka Nabi Adam. Eta hasud pertama anu terjadi di langit. Nu kadua, hasud pangheulana nu terjadi di bumi nyaeta hasudna Qabil ka Habil. Terus ayeuna gibah. Naon ari ngaran gibah? Eta mah atuh hartina gibah teh ngupat, ieu mah patokanana. Jadi ari ngaran gibah teh kullu ma abhamta bihi ghair
roka nakso insanin walau mutasipan bihi sakur ucapan urang kabatur ngomongkeun kabatur bari nu diomongkeun teh kagorenganana tanah koso insan teh kagorengan sok sanajan buktina eta kagorengan teh bener aya di manehanana gitu. Jadi ngomongkeun kana kagorengan batur sok sanajan eta batur teh kasipatan ku eta kagorengan. Ngan masalah eta ngupat teh mah aya anu dikecualikeun mah. Sehingga teu kaasup kana dosa. Di antarana mah nu teu kaasupkeun kana dosa padahal ngupatnya. Hiji jalma didolim sapertikeun umpamana si Udin didolim ku si Jaed. Tuluy eta si Udin teh ngomong ka si Ihab, ceuk si Udin ka si Ihab kieu. Hab eta si Umar si Jaed ceuk si Udin teh ka si Ihab. Hab eta si Jaed ka urang ngadolim ka urang tah ngomongkeunana eta si Udin ka si Mang Ihab eta mah teu kaasupkeun naon teu kaasupkeun gibah. Kadua mah teu kaasupkeun gibah keneh teu kaasupkeun dosa ya. Ngupat ngan ngupatna rek menta tulung. Ngupatna rek menta tulung. Seperti umpamana si Udin teh rek khianat tuluy ku si saha tadi teh ku si Ihab eta si Udin teh si Jaed minta tulung kasih Ihab benernya panu rek dihianat teh si Jaed minta tulung kasih Ihab atuh otomatis tah si saha teh si Jaed teh bakal ngomongkeun kana pengkhianatan si Udin gitu. Eta teh teu asupkeun kana naon teu asupkeun kana dosa gitu. Ngagibah dosa. Katilu mang nu teu kaasupkeun kana dosa. Umpama ku ngupatna teh rek nyingsieunan. Ku ngagibahna teh maksud rek nyingsieunan. Contoh umpamana ceuk urang teh ka anak urang atawa akang lah ka maneh umpamana ka santri. Ceuk akang teh kieu. Kade maneh pupeujeuh ulah loba teuing interaksi jeung urang luar. Modelkeun ka si Rama, kan urang sok kitu mah ka si Rama. Maneh kade ulah ulin jeung si Raka. Poho ieu. Kade maneh ulah ulin jeung si Anu umpamana gitu. Ulah ulin jeung si Jajang umpamana. Ulah ulin jeung si Emed, si Omod umpamana gitu. Ulah bebarengan jeung si eta. Bisi naon umpamana teh? Bisi maneh kabawakeun. Bisi maneh kabawakeun mabok. Bisi maneh kabawakeun maling umpamana gitu. Tah eta mah teu nanaon ngupat nyingsieunan kitu mah gitu. Teu kaasupkeun kana dosa. Siga akang bieu ngomongkeun ka ente, ulah loba teuing interaksi jeung urang luar. Naon sababna? Sabab kena bakal loba kabawakeun sedengkeun manehna keur cicing keneh di dieu gitu. Hangkena teh efekna bisi matak gitu. Nomor kaopat mang gibah keneh ya. Tapi teu kaasupkeun kana dosa. Ngupatkeun ka jalma anu pasek. Bari ngadohirkeun kana kapasekanana. Tapi syarat umpama ngupatna teh ku pagawean anu geus dipigawe ku eta jalma pasek. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam innal abwabas sama
Pangnata kabur hasud jeung gibah eta kaasupkeun kana dosa badag anu wajib dijauhan ku sakabeh jalma mukallaf sabab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tos ngadawuhkeun dina hadisna innal abwabas samai saestuna lawang-lawang langit eta teh ditutupan, dihijab, dihalangan sehingga bakal nolak kana amal-amalna jalma anu takabur, nolak kana amal-amalna jalma anu hasud, nolak kana amal-amalna jalma anu tukang ngupat, sehingga amal-amalna eta si jalma moal ditarima ku Gusti Allah. Sedangkeun ku urang geus kauninga mang setiap pagawean dosa anu aya ancaman boh tina Al-Qur'an atawa tina hadis Nabi, maka eta dosa teh dingaranan dosa kabair, dosa gede. Atuh kulantaran kaasupkeun kana dosa kabair, maka misti ku sakabeh jalma mukallaf wajib dijauhanana. Hartos. Tinggal qauluhu ayajtaniba illa idza kana kajaba di mana-mana bukti itu kibru takabur, kajaba di mana-mana bukti itu kibru leungit hancana ala ahli dulmi eta ka ahli zalim wa tajabburi jeung ahli gumede wal piski jeung ahli pasek min haitsu hurujihim tina arah-arah kaluarna itu ahli dulmi ileh an qanuni syar'i tina undang-undang syara, aturan undang-undang. Walau lam yakun jeung lamun teu bukti min apatil kibri eta tetep tina pirang-pirang pancabaya takabur naon illa annahu kajaba saestuna itu kibru yupawitu eta ngalepotkeun itu kibru ma'rifata ayatihi ayatinya kana nganyahokeun pirang-pirang ayat Allah taala allati anu hasola anu ari itu ayat aslul amri eta pokona perkara kuli tegas sakabehna amr kama qala saperti yang ngadawuh Allah taala sausrifu an ayatil ladina mengkolkeun kami an ayati tina pirang-pirang ayat kami alladzina kajalma-jalma yatakabbaruna anu garumede anu tala kabur itu alladzina fil ardi di muka bumi bighairil haqqi kalawan tanpa hak wa annahu jeung saestuna itu kibru yurisu eta ngawaris itu kibru ngawaris teh ngadatangkeun al mukta kana bebendu minhu ti Allah ta'ala bari maru Allah. Terus mang masih kena jajaran eta tapi kebelah dituna. Qala baduhum eta. Qala ngadawuh sabadum sapalih ulama kuludan bin ari sakur-sakur dosa min dunubil qalbi tina pirang-pirang dosa hate rubbama yakunu eta rajeun bukti itu danbu terkadang rajeun bukti mahu eta tetap sartana itu danbu naon al-fathu putuh terbuka ilal kibru kajaba takabur ilal kibru kajaba takabur aada nyuhunkeun pangriksa aadna nyuhunkeun pangraksa urang sadaya Allah ka Gusti Allah minhu tina itu kibru palaika misti ka anjeun bitathiri qalbika kana nyucikeun hate anjeun minhu tina itu kibru wal jam jeung kudu ngamistikeun anjeun at-tawaddu'a kana tawaddu faqad kana makanya tabukti min tawaddu'ihi eta tetep tina sawareh pirang-pirang tawaddu'na Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayah mila yen mawa yen nyanak mawa Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bido'atahu kana cacandakanana atawa kana barang bawaan kana barang bawaanana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
minasuki ti pasar ila ahlihi ka keluargina Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yusafihu sareng sasalaman Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam algina ka anu beunghar wal pakra wal pakira jeung ka anu pakir. Kotak tadi tos diterangkeun eta nya salah sahiji ciri tawadhu teh eta nya. Wa yabda'u jeung ngamimitian ngawitan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man kajalma lakia anu penak Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku kaitu man bisalami kana aweh sal kana maca salam ila gori dalika nepi kalian itu ayah mila bidoah ileh. Qauluhu wal hasadu huwa ari itu hasud awaludan bin eta pangheulana dosa usia usia anu dimaksiatan saha Allahu Gusti Allah bihi kalawan itu danbun fis samai di langit wal ardi jeung di bumi. Hasada geus hasud saha iblisu iblis adama ka Adam palam yasjud tuluy teu sujud itu iblis lahu ka itu Adam. Wa hasada jeung hasud geus hasud saha qabilu qabil habila ka habil pakotala tuluy ngabunuh itu qabil hu ka itu habil. Qaluhu wal gibah dobituhu eta ari palenggeran ieu gibah eta ari palenggeran itu gibah kuluma eta sakur-sakur perkara abhamta anu merengarti anjeun bihi kana itu emak goeroka kalian anjeun nakso insanin kana sifat kurangna hiji jalma walau mutasifan jeung najan eta kasifatan takdirna najan bukti itu goer eta kasifatan wayah dipunaha wayub kunal obar bihi kalawan emak wa ingkana jeung najan bukti itu ibham kana abhamta masdarna bihudurihi eta tetep dihareupeun itu insan sawaun sarwa bae abhamta na mere paham anjeun hu ka itu goer bilafdin kalawan omongan au kitabatin atawa ku chat SMS surat au isaratin atawa ku emot tong emot atau stiker au isaratin atawa ku stiker kama hiya muharramatun kama hiya seperti yang ari itu gibah muharramatun eta diharamkeun fil muslimi di jalma Islam kadzalika kitu deui muharramah fid dimi di kafir dimi alal mu'tamadi netepan kawal mu'tamad alal mu'tamad wal abdul ahi fil ayat laisa litakyidi balil ghalibi wastusni jeung diistisna dikecualikeun minal gibati tina gibah naon situ masaila genep pirang-pirang masalah al ula ari nu kahijina ang takuna eta yen bukti itu gibah ala wajhit tadallumi eta netepan kana jalan padoliman. Yang geus tadi kan diterangkan kaang takula seperti yang ngucap anjeun kana lapad pulanun dolamani pulanun ari si anu si pulan dolama eta geus ngadolim ieu si pulan ni ka kuring asaniyatu ari nu kaduana ang takuna eta yang bukti itu gibah ala wajhil isti'anati eta netepan kana jalan menta tulung kaang takula seperti yang ngucap anjeun kana lapad pulanun paala kaza pulanun ari si pulan paala eta geus migawe eta si pulan kada kana anu pa'ainni maka muga nulungan anjeun ni ka kuring muga nulungan anjeun ni ka kuring alaihi
kaitu pulan. Asal ya satu ari nu katiluna ang takuna teh bukti itu gibah ala wajhil istibta'i eta netepan kana jalan menta patwa, menta papatah, menta solusi kurang. Kaang takula seperti yang bukti seperti yang ngucap anjeun kana lapad pulanun paala kaza. Pulanun ari si pulan paala tanggeus migawe pulan kaza kana anu pahalya juju maka naha meunang lahu pikeun pulan naon dalika itu danbu. Punten mang sanes danbu itu kada. Itu da kada. Warabi'atu ari nu kaopat na ang takuna teh bukti itu gibah ala wajib tahdiri eta netepan kana jalan nyingsieunan. Kaang takula seperti yang ngucap anjeun kana lapad pulanun paala kaza pulanun ari si pulan paala tanggeus migawe pulan kada kana anu pala tashab maka ulah ngabarengan anjeun hu kaitu pulan. Al khamisu ari nu kalimana ang takuna tayan bukti itu gibah ala wajhi tarifi eta netepan kana jalan merenyaho kaang takula seperti yang ngucap anjeun kana lapad pulanun ari si pulan al masuk asa di satu ari anu kagenepna ang takuna eta yen bukti itu gibah pipasikin eta tetep di jalma pasek mutajahirin anu nembong apal mang mutajahirin di logatana nembong siga kieu mang ya sing arti heula mutajahirin nya mutajahirin siga kieu maneh ya contohna maneh tong maneh atuh karya si Jaed ngalakukeun dosa peuting ayeuna umpamana mabok atawa jinah atawa naon we si Jaed teh eueuh nu apaleun batur mah manehna ngaganya sorangan manehna mabok naon teh jinah jeung layan awewena sorangan saurang ge eueuh nu apaleun batur isukna ngomongkeun ka si Imron bong aing peuting geus mabok teh mutajahir ngaranna gitu. Jadi keur migawe dosana mah eueuh nu apaleun ngan sabadana tuluy ditemong-temong didohirkeun gitu. Jadi apaleun batur gitu. Eta mutajahir ngaranna. Bisarti naon bisarti ang tagtaba kalawan syarat yen teu ngupat anjeun hu kaitu pasek bima kalawan perkara pasako anu gawe pasek itu pasik bihi kalawan emak wa ang taksida jeung yen neja anjeun jajrohu kana nyegahna itu pasik bidalika kana itu ang tagtaba ida balago di mana-mana nepi dia balagot di mana-mana nepi itu gibah hu ka itu pasik. Wal hasadu jeung ari ngaran hasud tamani jawali ni'matil ghairi eta ngarep-ngarep kana leungit nikmat batur sawaun sarua bae kana bukti itu tamanna eta ngarep-ngarep itu hasid jalma nu hasudna ayatia kana yang datang itu nikmat lahu kahasid eril hasidi tegasna ka jalma nu hasudna awla atawa henteu itu takti wal kibru jeung ari ngaran kibru batrul haqi eta nolak hak wa gomsul khalqi jeung ngaguyonkeun atau ngaguguyonkeun ka makhluk wa mana batril haqi jeung ari makna batrul haq radduhu eta nolak kana itu hak ala qailihi ka jalma anu ngomongna itu hak wa makna gomsul khalqi jeung ari makna gomsul khalqi al istihja'u eta ngaguguyonkeun bihim ka itu makhluk ka itu khalqi
ngaran hasud teh nyaeta ngarep-ngarep kana leungitna nikmat batur. Jadi umpama batur ngabogaan nikmat, maka sok ngarep-ngarep supaya eta nikmat teh pindah ka jalma anu hasudna atawa pindah ka nu sejena gitu. Atawa umpamana sina kaduruk atawa naon we lah. Pokona mah ngaharepkeun nikmat nu aya di batur leungit rek pindah ka dirina atau rek pindah ka saha wae. Ari ngaran takabur mah nolak kana bener, nolak kana hak, nolak kana papatah, nolak kana nasehat ti batur. Jeung ngahinakeun atawa ngaguguyonkeun ka batur. Jadi umpamana teh batur nganasehatan maka tara ditarima eta nasehatna. Atawa batur ngajak kana bebeneran, ngajak pengajian, ngajak nalar, ngajak ngapalkeun, ngajak kahadean, sok nolak eta jelema teh anu kitu jelema takabur. Tara daek narima kana papatah pangajak anu hade. Padahal masalah nasehat mah naharek ti kolot atawa ti budak. Pokona papatah mah ti saha bae oge umpama bener mah misti hak ditarima teu meunang ditolakna. Ari ngaran takabur mah teh eta ngaguguyonkeun ka batur atawa nganggap sepele ka batur. Asa urang sorangan anu bener. Asa anu pang bogana, asa anu pang alusna, asa anu pang pinterna, asa pang kasepna, asa pang geulisna, nganggap remeh, nganggap sepele, nyepelekeun ka batur, anu kitu takabur. Maka saha jalma anu nganggap sepele, nganggap remeh ka batur, nyepelekeun ka batur, maka bakal boga perasaan bahwa dirina leuwih alus tibatan batur. Jeung bakal boga perasaan bahwa batur leuwih goreng tibatan dirina. Anu sok padahal ari ngaran jalma alus teh nyaeta jalma anu maotna bari mawa iman jeung Islam. Atuh simpulna mah jalma anu meunang karidoan Allah. Sedengkeun ari masalah maot bari mawa iman jeung Islam eta teh samar kacida. Boa-boa batur anu dianggap goreng ku urang teh dina bukti nama engke maotna bari mawa iman jeung Islam. Maka di mana-mana urang ngajauhan tina guguyon ka batur, henteu ngahinakeun ka batur, teu nganggap sepele ka batur, maka urang bakal boga rasa rendah diri, boga rasa tawadhu jauh tina kumuluhur. Nu mana ceuk tadi oge bahwa takabur, hasud, gibah wajib dijauhan ku urang sadayana. Lamun geus bijil perasaan kitu maka engkena bakal timbul urang dina hate ngahormat ka saluhureun, bakal nyaah ka sahanapeun, bakal nyaah ka jalma anu teu boga. Nu tadi kaliwat eta anu logat al-a'mas teh pulanun ari sipulan al-a'masu eta anu nyeri panon. Bahasa Jawana di dieu teh na taufik, na kamus at-taufik rembes matanya berair gitu. Nyeri-nyeri panon. Wajibu sareng wajib aidon deui naon aya truk kaya ninggalkeun jalma annami mata kana ngadu-ngadu. Wa huya jeung ari namimah as-sa'yu eta leumpang bainan nasi antara jalma-jalma. Ala wajhil ifsadi netepan kana jalan ngaruksak li annahu karena saestuna kalakuan. Waroda eta datang naon lapad di layadhulu moal asup al jannata ka surga. Saha qottatun jalma anu ngadu-ngadu. Bi fathil qafi kalawan patah qopna wa tasdidit ta'i jeung ditasdidan ta'na al musannati anu dititikan. Min pauku tiluhurna ba'daha eta tetep dina sabadana ta alipun ari alif wa akhiruha jeung ari akhirna itu qottatun taun eta ta
musannatun anu dititikan min pauku tiluhurna aidon deui. Tina sawarehna perkara anu wajib dijauhan deui teh ku si jalma mukalaf nyaeta namimah, ngadu-ngadu. Ari ngaran namimah teh as-sa'yu bainan nas ala wajhil ifsad. Jadi init ka batur, leumpang ka batur, saha we. Bari tujuanana teh supaya jadi henteu alus, jadi henteu hade hubungan antara si A jeung si B umpamana. Contohlah siga kieu. Umpamana si Jaed ngalaporkeun omongan si Umar. Ceuk si Jaed teh kasih Umar kieu. Mar, tadi maneh ngomongkeun anu tah ku maneh ngomongkeun anu teh masalah si Bakar teh geuningan. Ternyata si Bakar teh responna kieu. Tah tujuanana si Jaed ngomongkeun kitu ka si Umar teh supaya si Umar hubunganana jadi teu hade jeung si Bakar gitu. Sehingga dina hate si Umar teu sangka si Bakar teh ala wajhil ibsad eta teh ngaranna teh. Eta ngadu-ngadu teh atawa namimah. Kumaha hukumna namimah? Hukumna dosa gede. Sakali deui contona bising teu kaharti nya. Bising kurang jelas. Si Imron datang ka si Nijar. Ceuk si Imron kieu, Nijar, tadi si Farhan ngomong kieu tentang ente. Tuluy we si Nijar teh jadi keheul, jadi amek ka si Farhan. Kupedah ngadenge laporan ti si Imron. Tah nu kitu teh ngaranna namimah gitu. Dosa gede wajib dijauhan. Naon sababna pangna dihukuman dosa gede? Sabab bukti aya ancaman dina hadis Nabi. Saur Nabi la yadkhulul jannata qattatun. Jalma anu tukang ngadu-ngadu moal asup ka surga. Ceuk tadi teh setiap dosa anu aya ancamanana dina Al-Qur'an atau dina hadis maka eta dosa dihukuman dosa gede. Sarahna. Qauluhu wa hiya as-sa'yu. Aya bil qauli tegasna kalawan ucapan awil fi'li atau omongan. Wa qauluhu ala wajhil ifsad aya ala wajhin netepan kana jalan yutarattabu anu ditartibkeun. Alai kana itu wajhun naon al ifsadu gawe ruksak. Aw ala wajhin netepan kana jalan huwa anu ari wajhin al ifsadu eta ngaruksak. Wa kharaja jeung kaluar bidalika kalawan itu wajhil ifsad idalam yakun di mana-mana naon ma perkara idalam yakun di mana-mana teu bukti itu sa'yu ala hadal wajhi eta netepan kana ieu jalan kaang takula saperti yang ngucap anjeun lisasin ka ieu jalma pulanun yuridu ayak tuluka pulanun ari si pulan yuridu eta ngamaksud ieu si pulan ayak tula kana yen rek maehan pulan ka anjeun qasidan bari ngamaksud bidalika ku itu kaol ayyuhar riba kana yen supaya kabur anjeun kana yen supaya kabur jalma minhu ti itu pulan awayas tagisu atawa yen menta tulung si jalma awanah wadalika atawa saumpamana itu ayakula palaisa maka lain itu idalam yakun namimatan eta namimah ngadu-ngadu
wa mahalu ma jeung ari tempatna perkara taqaddama nu geus tiheula ieu ma min hurmatil hasadi bari tetep tina haramna hasud in lam takun eta lamun teu bukti naon annamimatu namimahna hamilatan eta anu mikul lil mahsudi pikeun anu dihasudan alal pujuri ka anu lacut wa ila jeung lamun teu itu in lam yakun jaja tah meunang itu hasud tamanna ngarep-ngarep jalma jawalan nikmati kana leungitna nikmat anhu ti itu goer. Cek tadi musonib masalah haramna hasud teh kana nikmat. Deui cek tadi masalah haramna hasud kana kana nikmat batur. Jadi ngarep-ngarep kana leungitna nikmat batur tah eta teh dihukuman hasud anu statusna haram gitu. Ngan haram soteh lamun eta nikmatna teu ngadorong kana kalacutan pikeun ka jalma anu boga nikmat. Sabab lamun hiji jalma boga nikmat tapi eta nikmat teh dipake kalacutan, dipake ka bedegongan, ka bangkarwarahan, dipake ka mungkaran, dipake ka maksiatan, maka teu naon-naon. Umpama urang ngarep-ngarep kana leungitna eta nikmat ti batur. Ti anu bogana eta nikmat teh gitu. Namun sakira-kira ku nikmatna teh timbul kamaksiatan, kabangkarwarahan, kabedegongan gitu. Jadi kesimpulanna mah haram soteh masalah hasud nyata ngarep-ngarep leungitna nikmat batur lamun eta nikmatna henteu dipake kagorengan. Seperti umpamana nikmatna teh ditasurupkeun dina jalan alus, nyumbang masjid, nyumbang madrasah, mere maweh ka fakir miskin, eta mah haram hasud kana nikmat sapertikeun kitu mah gitu. Naon teh? Haram ngarep-ngarep kana leungitna nikmat ti batur anu baturna teh eta nikmatna dipake kaalusan gitu. Tapi ari ngarep-ngarep kana leungitna eta nikmat bari nikmatna dipake kagorengan teh eta mah dihukuman teu naon-naon eta mah gitu. Jadi nu kaasupkeun kana dosa gede mah ngarep-ngarep kana leungitna nikmat ti batur bari eta nikmatna dipake dina jalan kaalusan. Ngari deui sarahna. Wa mahaluma taqaddama aya domana fi qolihi wayajibu tegasna lapad wayajibu jeung wajib ala sasi ka jalma naon ayajtaniba yan ngajauhan sahos. Qalu alal pujur huwa kama fil qamus al in bi asu eta ngajurung ngadorong pil maasi dina pirang-pirang pamaksiatan wal muradu jeung ari nu dimaksud bihi kalawan itu pujur fi'lul maksiati eta migawe maksiat wa lam yakun jeung lamun teu bukti ma'ahu eta tetep sartana itu fi'lu naon in bi asun ngadorong bima dina perkara yadharu nu dohir ieu ma qauluhu jaja tamanna dohiruhu ari dohirna itu jaja walau tamanna jeung najan ngarep-ngarep jalma ang ta'tiya kana yen datang itu nikmat lahu ka jalma teu naon eta mah. Wa mimma jeung eta tetep tina sawarehna perkara yajibu anu wajib naon i'tiqaduhu nekadkeunana itu ma anna ba'doman ari saestuna sawareh jalma irtakaba anu ngalakonan ieu man al-kaba'ira kana pirang-pirang dosa gede yu'adzabu eta bakal disiksa itu man walau wahidan jeung najan eta sorangan. Tina sawarehna perkara nu wajib ditekadkeun ku jalma mukallaf nyaeta si mukallaf kudu nekadkeun bahwa sawarehna jalma anu migawe dosa gede eta teh pasti bakal disiksa kalawan keadilan Allah Ta'ala sanajan cukup keur ngabuktikeun anu disiksa ku hiji jalma.
bari jeung dihampura anu sejena bisi teu kaharti sanajan cukup keur ngabuktikeunana teh anu disiksana ku hiji jalma gitu. Bari jeung dihampura. Jadi setiap jalma anu migawe dosa ceuk tadi kan wajib ditekadkeun eta teh bakal disiksa walau wahidan gitu. Umpamana aya 1000 urang mari gawe dosa gede nu 888 urang dihampura nu disiksa mah cukup hiji eta teh sanajan kitu gitu eta teh keur nembongkeun kana adilna Allah. Pangna sababna bakal disiksa sabab la yajuju tahlupul wa'id teu meunang ka Allah Ta'ala nyulayaan kana ancamanana. Jadi kudu we lulusna pasti terjadina. Ieu teh nurutkeun pendapat Asy'ariyah. Nurutkeun Asy'ariyah teh ieu dina kitab ieu Kifatul Awam. Sabab lamun ceuk dina kitab Johar Tauhid mah ieu teh nurutkeun pendapat Al-Maturidiyah gitu. Teraskeun. Ngan sok sanajan eta jalma bakal disiksana kalawan didasarkeun kana dawuhan la yajuju tahluful wa'id tetep eta si jalma moal dilanggengkeun dina narakana. Naon sababna? Sabab ari ngaran-ngaran jalma iman mah awal akhir pasti bakal diasupkeun ka surga. Jadi dawuhan musannif teh ieu didasarkeun kana pendapat Asy'ariyah. Maka bisa dipaham bahwa setiap jalma anu migawe dosa gede eta teh pasti bakal disiksa sabab Allah moal sulaya kana janjina. Sok sanajan anu disiksana teh ngan ukur saurang. Tingali sarahna qauluhu annabantaman irtakabal kabair yu'adzab aya tahqiqon tegasna karena nganyatakeun lil wa'idi kana ancaman binaan karena ngadegeun ala annahu kana saestuna adzab alal jajmi eta netepan kana jajim pasti kama saperti perkara yaqulu anu ngadawuhkeun hukana ma saha al asy'ariyatu golongan asy'ariyah wa amma ala annahu jeung anapun netepan kana saestuna itu ta'dib mahmulun eta dipanteskeun alal masyiati kana kersana Allah kama yaqulu saperti yang ngadawuh sa'al Maturidiyah golongan Maturidiyah pala yajibu maka teu wajib naon dalika itu anna ba'doman irtakabal kabair wa alun jeung ari alna lil jinsi eta makna jinnis pala yustarotu maka teu disyaratkeun naon al jam'u ngumpulkeun wa takiru jeung ngayidan bil kabair kulapad kabair yak tadi ngudukeun ieu takyid annahu saestuna kalakuan la yajibu eta teu wajib naon dalika intiqadul adab fi murtakibis sagoir di jalma anu migawe pirang-pirang dosa leutik kitu wallahu a'lam.